Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha al-dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihi wa huwa al-Qur'anul Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Al-ayat maknana wallahu a'lam wa rasuluhu bil murad billah. Wa qala aidan zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man tamassaka bi sunnati 'inda fasadi ummati falahu bi'atu ajri syahid. Al-hadis wa qala aidan utlubul ilma minal mahdi bilal lahdi. Al-hadis. Hadratul mukarramun, para alimul ulama, para sepuh din sepuh, para bapak-bapak, para pemuda, para santri sadayana anu alhamdulillah parantos narapi kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana sing selalu ditambih-tambih kamuliaan. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama bahkan anu paling utama, puja kali puji hai urang sanggapkeun ka Allah Rabbul Izzati anu alhamdulillah parantos mamparinan ribuan nikmat bahkan jutaan nikmat ka urang sadaya. Di antawisna nikmat anu langkung agung, nikmat anu langkung istimewa, yakni nikmatul iman wal Islam, diiringi ku nikmat sehat wal afiat panjang umur, sehingga kurang sadayana dina ieu waktos tiasa riung mumpulung bengkok ngaronyo dalam rangka mengisi kana pengajian rutin kurang setiap malam Senin. Bukituna mudah-mudahan kumpulan urang sadayana dina wunging ayeuna sing ngajadikeun wasilah sababiyah cukang lantaran turunna maghfirah Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Amin. Oke, moga-moga sing ngajadikeun wasilah sababiyah turunna taufik serta hidayah ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak-bapak jamaah sadayana, sadajan ieu pengawasan urang dilajengkeun salawat teuing salam
senantiasa Allah limpah curahkan kajunjunan kurang sadayana, yakni wastana habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke terhidap keluargina kapara sahabat-sahabatna kapara atbat tabi'ina, terutami ka urang sadayana selaku anu janten umatna. Mudah-mudahan rahmat sinar syafaat mantena sing selalu dikocorkeun ka urang sadayana minad dunya ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak-bapak, para kesepuhan, para tuan-tuan guru anu sami berlian, sadajan disimami ngalajenkeun kana ieu cariosan dipayun nyuhunkeun dia punten ka sarena para sepuh, para bapak-bapak, boh pilih aya saur anu dipungkur bahasa anu bakal dongkap. Dapur serang hukum tenunjang kana sara pamugia para guru sadaya oleh jamaah sadaya sing biasa agama maklum jemar panghampunten ka isim abdi. Kumargina adu sami isim abdi pun jalmi biasa, terlepas tina kasalahan-kasalahan. Putina hal eta mudah-mudahan para sepuh para jamaah sadayana apabila aya kasalahan-kasalahan anu dicarioskeun ku isim abdi sing biasa ngagunturkeun lautan jembar panghampura ka isim abdi. Para bapak-bapak jamaah sadayana kali nanti atas sadacan isim abdi ngalajengkeun kana ieu cariosan. Isim abdi nyuwunkeun pidoa ka sadayana mudah-mudahan isim abdi anu nyarioskeun kana ieu cariosan sing dipasihan taufik serta hidayah ku Allah Subhanahu wa taala, khususna isim abdi wa umuman ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Karena para jamaah sadayana anu paling sulit lain ukur neangan urusan duniawi, anu paling hesek lain kusabiah neangan urusan pikeun menempuh kehidupan urang di alam dunia. Tapi anu sulit jeung susah yaitu adalah taufik jeung hidayah di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena kesaeutik manusia akibat teu can turun taufik jeung hidayah, sok senajan para alimul ulama, para kiai, para ustad dimulai kota sampai ke pelosok-pelosok kampung ngabejakeun tentang hukum-hukum Allah, ngabejakeun tentang hadis-hadis Rasulullah agar supaya manusia berbuat baik, alhasil agar supaya manusia bisa beribadah kepada Allah. Akan tetapi kesaeutik manusia lamun teu can jajaran hidayah jeung taufik ku Gusti Allah, ulama hanya sebatas kalimat para ulama para kiai hanya sebatas omongan-omongan hukum-hukum anu disampaikan ku para ulama jeung kiai. Tetep artina lamun teu can aya hidayah diajak ngaji teu di kita salat kita ibadah anu sedena pun teu karena apa? Karena disitulah hidayah jeung taufik anu paling sulit diraih ku sahabat manusia. Oleh karena itu, alhamdulillah tahaddusan bil nikmat urang sadayana dinawu alina dipasihan taufik serta hidayah ku Gusti Allah. Mudah-mudahan taufik serta hidayah anu parantos diturunkeun dipasihkeun ka urang sadayana sing selalu terus-terusan mendampingi kehidupan urang di dunia dugikeun ka akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Selain daripada kita, manusia di zaman-zaman akhir ataupun di akhir zaman geus loba anu paraham kana tentang ilmu, anu ngalarti kana tentang ilmu, bahkan jalma kampung pun ayeuna mah geus paham kana tentang ilmu. Kok kenapa ilmu hanya sebatas ilmu tapi kurang bisa ngajalankeun? Itulah kuncinya adalah taufik dan hidayah di Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh kurang setiap hari mendapatkan uang sebesar senilai luar biasa, boleh penghasilan kurang setiap bulan setiap harinya luar biasa melimpah luar, akan tetapi anu paling sulit paling hese adalah kurang mendapatkan taufik dan hidayah. Laju taufik dan hidayah rek turun begitu saja ke orang sadaya. Cik Rasul taufik dan hidayah mual dilipkeun ka jalma anu sok daek berbuat dosa ka Gusti Allah. Mual daek berarti taufik dan hidayah diturunkeun ku Gusti Allah ka jalma anu daek ngajalankeun ibadah semampuna. Apabila aya waktu ngaji kurang ngaji sok senajan kurang kecan timu, aya waktu pengajian kurang ilu ngaji sok senajan kecan paham, aya batur salat kurang ilu salat sok senajan kecan bisa rukutat reketik pagawean salat. Insyaallah geuna bagi tetap kurang dina perjalanan anu pake kareda ku Allah, anu karena kecan bisa muncul taufik dan hidayah dari Allah anu pada akhirna bisa alhamdulillahi rabbil alamin. Itulah para jamaah sadaya sekilas tentang cerita taufik dan hidayah di Gusti Allah anu turunkeun ka hamba-hamba. Kangge salajengna para jamaah sadayana, insyaallah jisim abdi dina saah badai garioskeun sapalihna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kasakurang amaliyah kurang keur waktu hirup di alam dunia. Eta kasab masing-masing kasab kurang aya anu tani bae anu tujuanna pikeun ibadah ka Gusti Allah, aya kasab kurang anu dagang bae anu tujuanna pikeun ibadah ka Gusti Allah, aya kasab kurang anu bisnis bae anu tujuanna hanya semata-mata pikeun ibadah ka Allah jeung hayang menang karidon di Gusti Allah. Berbagai kasab anu dijalankeun ku manusia di muka bumi. Akan tetapi kasab pun beda-beda. Aya kasabna anu ngomong nama hayang akur, hayang pake ibadah ka Gusti Allah. Kadang-kadang loba jalanan ngomong kasab dan pake ibadah, akan tetapi kalah tak pake berbuat dosa. Aya teh anu ngomongna kasab kurang dan pakai ibadah kurang, aya anu sesuai jeung omong kina kasabna dipake ibadah, aya oge anu teu sesuai. Tah ieu kasab kurang sesuai dan teu jeung kasab-kasab anu aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu pagawean urang di dunia teh akur teu jeung pagawean anu menuju mardhotillah karidhoan ti Gusti Allah. Buah mah urang kasab urang buah mah nyalahan, buah mah kasab urang goreng cek agama. Pan eta kasab aya anu bagus cek agama, aya anu goreng cek agama. Apabila kasab urang anu bagus cek agama yakni agama Islam, insyaallah dunia akhirat bakal bagus. Apabila kasab kurang dunia dan akhirat bakal bagus cek agama Islam, insyaallah Allah ridho.
kurang pikeun menempuh ibadah ka Gusti Allah sehingga menang karidhoan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dirasa kabeh amaliah urang, dirasa kabeh kasab-kasab urang, di berbagai jihad kasab-kasab urang, muga-muga sing ngadirikeun aya di karidho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sadaya, tadi urang aturkeun kasab urang teh apakah bagus jeung agama, apakah ieu kasab pagawean urang amaliah urang teu bagus jeung agama. Tadi sabali hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arada ayyakuna kasbuhu thayyiban fa alaihi ayyahfadhu khamsatu asya. Saha-saha jalma anu berharap, saha-saha jalma anu boga tujuan, saha-saha jalma anu boga kahayang, ayyakuna kasbuhu thayyiban, pagawean teh hayang bagus. Bagus jeung saha? Bagus jeung agama Islam, bagus jeung Allah jeung jeung Rasulna. Tah lamun urang boga tujuan kasab urang sesuai anu diharapkeun urang pagawean urang teh pikeun bekal ibadah, pikeun menempuh karidhoan ti Gusti Allah, wa alaihi ayyaqadu khamsata asya'a, mangka tetep pikeun kajalma tersebut kudu ngaraksakana 5 perkara. Simpulna lamun urang hayang boga amaliah urang anu bagus jeung agama, hayang boga kasab urang bagus jeung agama, mangka urang kudu bisa ngaraksa anu 5 perkara. Mana anu 5 perkara hiji-hijina? Awaluha alla yu'akhiru syai'an min faradillahi ta'ala li ajlil kasbi. Yang pertama yang harus dijaga, diraksa, alla yu'akhiru syai'an min faradillahi ta'ala, ulah sampaikeun ngakhirkeun, ulah sampaikeun mandegikeun hiji perkara tina pirang-pirang kaparduan ti Gusti Allah li ajli kasbi karena katungkul ku pagawean urang. Hartina batur mah salat, urang mah kalah ngaduk kasambae, tuh berarti ngaheulakeun kasab dibanding jeung ngaheulakeun ibadah. Batur mah waktu ngaji kumaha mah kalah guguruyuran bae, berarti kahirupan urang anu mauna jiwa raga urang teh pikeun mengabdi ka Gusti Allah, pikeun ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah, akan tetapi bohong kalimat urang daripada ngaheulakeun kana ngaji jeung salat, kalah loba keneh ngaheulakeun pagawean kasab-kasab urang. Benar, urang begitu. Majarna waktu salat datang, waktu zuhur umpamana, batur mah areun ngalaksanakeun salat zuhur, urang mah kalah ngaduk bae kasab mah nepikeun karengse, salat mah kaburita. Eta anu disebutkeun mangerikeun kaparduan ti Gusti Allah, ngaheulakeun katungkul ku pagawean naudzubillahi min dzalik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Urang mah memeh digawe urang salat heula, memeh berangkat ka kantor urang mah salat heula, memeh amana pun urang rek ka sawah, rek ka pasar, anu diheulakeun ku urang salat heula. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi itu saleutik ngomong mah ieu urang geus ibadah ka Gusti Allah, akan tetapi salat sesakasa, salat sesakisawah, salat sesadaga, salat sesabisnis, ngaji sesadaga, ngaji sesabisnis, kabeh anu disebutkeun ibadah mah sesak sesakasa urang.
otomatis eta kasaturan menang di hayangna doang, menang di harapanana doang, tapi henteu bagus cek agama. Apabila teu bagus cek agama, ngomong-ngomong cek Allah jeung Rasulna, berarti kasampurang goreng seumur-umur. Lamun kitu wae. Gitu. Na'udzubillah min dzalik. Tayang bahkan wala yadkhulun nuqsabiha. Dina pada urang teu bisa ngakhirkeun kana pirang-pirang parduan ti Gusti Allah. Wala yadkhulun nuqsabiha, bahkan teu dikurangan ku urang. Dina nalika urang ngaji, dina nalika urang salat, teu dikurangan saeutik pun dina praktek salat. Teu dikurangan saeutik pun nalika urang ngaji. Kumaha dikurangan urang dina salat? Hakina salatna teu sampurna, salatna buru-buru, salatna kadorong ku kahayang. Mun dina salat urang salatna teu sampurna, dina babacaan urang asal-asalan, maca Fatihah, ukur doa asal ngahari bae, sunah-sunahna loba katingaleun. Tah ieu mah urang bisa ngurangan karena praktek salat. Tah ieu mah urang henteu ngakhirkeun kana waktu salat serta pagawean salat urang sampurna sakabeh pagawean salat teu aya nu katingaleun. Gitu. Henteu beda kieu, beda urang buru-buru rek ka sawah. Salat mah salat diheulangkeun. Mun ieu hate inget bae kana sawah. Berarti salat urang teu sampurna katumpul ku kasih. Salat mah salat urang, tapi urang bila sajeroning salat inget bae kana ojegeun urang umpamana. Kana pagawean urang sehingga pun salat teu bisa sempurna. Eta oge teu bagus jeung agama. Na'udzubillah min pada eta urang kadang-kadang keur memeh salat mah eta jarum leungit teu pangih. Majeuna urang ngalaksanakeun salat kana eta dulatur ihram Allahu Akbar. Eta jarum lagi ngomong bae astagfirullahaladzim wa inna seluruh jarum bae kitu. Lagi pangih bae. Eta euling ka cerita baheula cikolot zaman ngapimbe eta urang ngapimbe tahu mojeuna eta mbe leungit mojeuna disiaran papane jeung kolot cikolot cek nyaran mbe geus salat asar jam teu jam tah lamun hayang pangih mbe salat asar heula ai kitu mojeuna urang salat asar breh ge tambe horeng mah cing urang nyumbangna ulah bebelah tah pangih disusul urang. Alhasil salat urang mah ibadah urang mah loba keneh katumpul ku kasabut urang. Itu coba. Na'udzubillah min. Moga-moga ibadah salat urang diberi kekhusyuan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Nah hiji lamun pasang urang hayang bagus jeung agama. Wasani la yu'ati ahadan min khalqillahi ta'ala li ajlil kasbi. Ari anu kaduana lamun urang boga tujuan, lamun urang boga maksud hayang kasab urang teh bagus, pagawean urang hayang bagus jeung agama dina pagawean teh la yu'ati ahadan min khalqillahi ta'ala li ajlil kasbi. Sing kahade cik Rasul ulah rek nyanyelikeun aranjeun ahadan teh hiji jalma min khalqillah dina sebagian makhluk Allah, min khalqillah dina jenis makhluk Allah, ulah nyanyelikeun kunaon li ajli kasbi keuna arah-arah pagawean urang. Ulah urang boga kasab boga pagawean batur nyieun hatana ku sabiak kasab urang ku pagawean urang. Umpamana contoh doa aya hiji pimpinan di hiji kampung
pagawean kumana bisa ngajungkelkeun pagawean batur ku sababia pagawean kumana. Hei, bos, itu kasarnya kurang bagus tuh. Coba pecah. Ku sababia urang hayang masuk, hayang dipercaya urang yo tina pagawean urang sehingga ngelehkeun batur, ngajungkelkeun batur, ngajirikeun batur. Tah ieu kasar pagawean urang anu teu bagus ceuk agama. Naudzubillah ini kubeda kurang hayang dipercaya, kubeda kurang hayang masuk jadi kepercayaan. Masuk asa kurang, masuk pagawean kurang ikut kerja akan tetapi menjerumuskan orang lain, ngajungkelkeun jalma saja, menghilangkan jalma saja ku sababnya pagawean kurang. Naudzubillah ini sok sedajan dibagus-bagus ge cik urang cek akal pamikiran urang mah cek Allah mah kasab kitu eta, cek Allah mah pagawean kitu eta atuh teu bagus teu naon. Bahkan suatu saat bakal diperintah pertanggungjawaban ku Gusti Allah dina sakabeh kasab urang, bakal diperlihatkeun ku Gusti Allah dina sakabeh kasab urang. Cik Allah dina ayat Al-Qur'an, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Cik Allah, wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa yang melakukan suatu perkara kebaikan, ya Allah akan perlihatkan kebaikan seseorang yang pernah diperbuat waktu hidup di dalam dunia. Jadi kebagusan kurang anu pernah dipidaran kurang, anu pernah dikasap kurang, mithqala dzarratin sakacil semut, setikna sakacil kebagusan anu pernah diperbuat kurang. Pernah kurang berbuat kehadian meremah anak yatim henteu urang ngusap urang kana sirah anak yatim karena cirina deudeuh sayang ka anak yatim, yakin ya roh Allah bakal memperlihatkeun kebaikan urang anu pernah urang diperbuat. Alhamdulillah, mudah-mudahan sekian banyak kebaikan anu digawe ku urang, anu diperbuat ku urang, muga-muga ku Gusti Allah diperlihatkeun ka urang sadayana kabagusan urang. Amin. Sehingga urang mendapatkan julukan orang anu selamat dina siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tapi sebaliknya cik Allah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sasajar anu migawe kana kagorengan di alam dunia khair syarran kana kagorengan mithqala dzarratin sekitar sagede sigi sasawi atau sagede sirem pulutik-letikna kagorengan anu diperbuat urang, ya roho bakal diperlihatkeun, bakal ditingalikeun ku Gusti Allah kagorengan sok sanajan leutik kurang diperbuat bakal ditingalikeun ku Gusti Allah. Naudzubillah min. Mudah-mudahan kagorengan anu pernah diperbuat urang sadayana anu geus kaliwat, dosa-dosa anu leutik anu pernah urang diperbuat, muga-muga usaha kabagusan urang kumpul dina ieu pengajian malam Senin sehingga hapus dosa-dosa urang anu leutik ku Gusti Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sesuai sareng hadis Kangjeng Rasul, manin taqwala yata'allamu ilma ghufira lahu qabla ayakhtua. Sasadar ma anu ngalengkeun kana dua sukuna di mana masing-masing tujuanna nang tolakul ilmi samemeh ngalengkah eta syukuran dosa-dosa urang geus murul acak-acakan memeh ngalengkah komo urang geus ngalengkah mah ngalengkahkeun dua sampean urang sabaraha lengkah timah urang masing-masing, sabaraha jengkal timah urang masing-masing, sabaraha kilo timah urang masing-masing ka tempat pengajian, yakin dosana samemeh ngalengkahkeun geus murul komo geus ngalengkahna komo geus cicing ka tempat pengajian ieu
alamin. Kedua, geus jadi lamun kurang rek migawana ampun, rek kasar ampun ulah sampikeun nganyikeun kana hate batur ku sarogian pamawean urang. Ada makana motor kumaha kiai? Nah, Makana motor. Lempangna. Oh. Motornya berapa motor baru bajari-jari kakek. Motor bola kiai. Bersama guru teh. Sampai baik. Anu dengan elaknya. Akhirnya berangkat 5 orang menuju pengajian. Eta mereka pakai 2 motor yang kelima tujuannya kan haji. Tapi lamun yang tujuan haji, sok senajan lupa, nekan urang da upamana. Bedo tah. Mun menang. Sok senajan buat motor upamana karek. Tapi lagi ulina, lain ke pengajian, atau jadi bisa gambar dosa. Gitu apa? Iya, Pak, tujuan orang rek pengajian anu mata. Sungguh luar biasa. Keistimewaan Jawa anu ngaji teh dosana sampun keseluruh dosa-dosa urang. Amin. Ya Rabbal alamin. Belum tentu urang di imah mah rajin maca istighfar. Anu kakuduana mah urang cik Rasul maca istighfar dina sajroning sampai sapeting menimat beunang 80 kali komo 100 kali mah maca istighfar supaya ngareunana ngahapus hilangkeun kana dosa-dosa urang. Urang mah teu kaburu kuneangan apakah pikeun anak pamajikan umpamana teu kaburu urang mah biasa enggeut ngaguling umpamana ja kaburu teh urang neangan beas. Nah, aya teh kaburu teh cuma saminggu sakali pengajian gila anu istimewa dina saminggu sakali pengajian bisa menghapus kana dosa-dosa urang. Alhamdulillah rabbil alamin. Moga-moga urang sadaya balik ke pengajian bersih dosa urang. Amin. Asal ulah nieu bae. Ulah balik ke pengajian ngomongkeun deui. Da eta kieu ketika harti wae mah seneng wae magana. Ih, kakarek urang bener-bener ngapus dosa. Itu dosa. Balik di pengajian nyiun dosa wae. Da, final Piala Dunia. Desperasi dalam Piala Dunia, Piala akhirat diurusan. Dibalik urang, dibalik. Piala Dunia, Paris nanti dia bisa senjalan nih siap wae. Bari dituduh ngabelakan kopi disiap. Tapi Piala akhirat mana nanti sudah dinikmati hati matiba. Geski magar dibahas. Padahal apa itu Piala akhirat? Geus sudah urang tah tos kieu misa laju malauru laju bisi tunggu bae siapkeun kopi urang duna sarua. Ieu berat sabeula. Aya Piala Dunia kopi mah di mulut. Aya Piala akhirat teh cek pangaran gambar mah nya belah kieu. Muncik pasar urang. Hiburan daunnya atau jodoh aja gitu ya. Dibalik moga-moga dosa-dosa kami dihapus ku Gusti Allah. Amin. Ya rabbal alamin. Kedua, wasalisu an yaqsida min naslihi isti'fafan li nafsihi wa li ayalihi wa la yaqsida bihi al-jam'a wal kasrata. Anu katiluna lamun kasab urang hayang bagus, pagawean urang hayang bagus cek agama, bagus cek Allah jeung Rasulna, bagus dunia akhirat, al-yaqsida bi kasbihi istighfaran li nafsihi. Teu aya di tujuan iwal urang boga tujuan tina kasab urang hayang ngaraksa kana diri urang. Pikeun ngabeda diri urang supaya aya urang kasab mah ieu diri urang teh kabela urang kagana urang supaya ulah jadi pengemis, supaya urang buat keyakinan ka Gusti Allah kasab ieu teh hanya sebatas syariat. Adapun kasab urang adalah naon syariat Allah anu nutukeun hakikatna di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tayu urang kudu boga tujuan.
kasar kurang teh tujuannya bikin ngaraksa diri kurang supaya ulah lepas keimanan tina diri kurang jadi supaya kajaga diri kurang tina hal-hal anu tidak akan kurang. Insyaallah kasar kurang mau boga tujuan bikin ngaraksa ngajaga diri insyaallah bagus jeung agama bagus jeung Allah jeung Rasulna. Kumaha ngaraksa diri ayeuna kasar ge ieu dagang ge aing pikeun bakal ibadah. Nah, kasar ge aing supaya ibadah kuat. Aing dagang ge ieu aing nalika salat supaya ulah kalaparan. Ngaji aing supaya ulah kalaparan. Jihad aing supaya ulah kalaparan. Tah ieu kasarna anu pikeun ngabela, ngaraksa ngajaga kana dirina. Sehingga kurang teh untuk terjerumus karena perjalanan anu sasa jeung agama. Alhamdulillahirabbil alamin. Bahkan lain hanya sebatas pikeun ngajaga ngaraksa pikeun pribadina wali ayatihi asal urang kudu boga tujuan urang dina asal urang pikeun ngajaga ngaraksa anak jeung pamajikan urang. Dan ya ayo kasar ge turun subuh mancat magrib cikurang ngabelaan saha jangan ngabelaan awak sorangan jeung ngabelaan anak pamajikan lamun wae dia anak pamajikan teu dibedak teu dinapakahan mah bisi pamajikan aing alasan ka kebon batu anu teu halal teh lamun wae teu dinapakahan mah ieu pamajikan bisi madaekeun kurang paling kana hak batu tah ieu kasar urang tujuanna bikin ngajaga anak jeung pamajikan urang supaya selamat tidak pirang-pirang perbuatan anu diharamkan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mudah-mudahan sakabeh kasar urang teh bagus jeung Allah jeung cik Rasulna bisa ngajaga kana diri urang, bisa ngajaga ka anak jeung pamajikan urang. Amin. Ya rabbal alamin. Yang dewala yaksida bihil jam awal kasrata ulah boga tujuan tidak kasar urang teh hanya sebatas bikin ngumpul karena dunia ngumpul kena hasil kasar urang wal kasrata hanya sebatas kurang hayang doa kena hasil kasar urang teh hayang ngadeuleun mun mobil boga 50 mobil. Tujuan agama setan lain hayang bersangka sarukeun pikeun dirina, pikeun anak pamajikanna, pikeun hak anu sakena. Lain ieu mah boga dunya teh kasar teh hayang ngadeuleun mun boga mobil aya 50na, mun boga duit hayang ngadeuleun 5 koperna, mun boga pesawat hayang ngadeuleun pesawat hiberna, mun boga sawah hayang ngadeuleun sawahna, mun boga tanah daratan hayang ngadeuleun luas kebon kalapana. Umpamana iya ayo justru asal teh aya ngumpul-ngumpul pakaya aya ngalobakeun dunya lain bikin hayang masamukeun eta mah anu kitu ceuk agama ge teu bagus ceuk Allah jeung Rasulna pun teu bagus lamun teu bagus alias goreng ceuk agama sok senajan loba harta banda melimpah luas aya teu sarupa goreng cek hartana maluya anak pamajikan hayang jajan we dia jajan we kudu ngiring di rumah anak pamajikan mah teu kalaparan teh yang penting di mah teu neureun we teu naudzubillah min malayanya anak aya di loba anak dikatakeun pamajikan ulah teu sama menayang hari bentang mesin yang memburu-buru umpama lupa duit kasih tahu bos digopayang mesin ngadieuan cik sih ayo madep sawer pas lupa di bentang kuang teu membetulkeun wae na meureun sok beak geus 5 poe teu meureun saudara dia ibarat pemerintahan di PKI mobil-mobil geus beak turun dari eta mah kita bermanfaat alias koreng teh cek agama naudzubillah min
dan ari mereka mah bro umpamanya bulu adu teh ari anak mah jeung pamajikan baturan tamer anak nu diburu gawe hideung ka hieuman atuh umpamana nya hayang jajan arasal minta jajan dikeut aku kalotna murang-murang cik bapana ama dia kali itu geus datang ka mana eta anak urang cik mana apa dia kali itu balik deui ka apana buru beda ka balik nah orang lain dari kayak kasar anu kurang bagus lamun kurang tujuan dina kasar ya hayang sebatas hanya loba dunia urang hayang sebatas ngumpulkeun urang kana dunia lamun kitu mah berarti kasar urang goreng naudzubillah min dzalik wa rabi'u alla yujahida nafsahu bil kasbi jiddan ada anu kaobatna lamun kasab urang pagawean urang hayang bagus cek agama alla yujahida nafsahu bil kasbi sing kahade ulah sok ngaripuhkeun awak sorangan ku kasab urang ulah sok ngelehkeun pagaweanna awak urang ku kasab urang jidan anu bener-bener elehna awak urang anu bener-bener ripuhna awak urang akibat tugas kasab teh eta kasab kitu teh urang cek agama contoh umpamana ieu urang mangun paret di tengah sawah bubuh mah geus ripuh geus mobo eta mangun paret kabawa sakalun jeung angkara kudang blak deui angkara ripuh dikoyokan bae di bangunan bae bubuh geus ripuh kana awak ayo jeung hayu bae turun subuh manjat magrib umpamana ripuh kasab teh istirahatan ayo dilakonan bae eureun ge kasab ieu daripada amadarakeun kana Allah daripada goreng cek agama dimeujeulkeun artina kasab urang anu ngaripukeun poho kana salat jeung poho kana ngaji ieu mah turun subuh manjat magrib anu diomongkeun Pak hayang bejeun pakai duit bejeun duit epok bejeun keboh mana dua kebot teh emme bejeun emme sagala diomongkeun anu di gawean turun subuh manjat magrib najis kana salat mah teu ingat-ingat kana waktu ngaji mah teu ingat-ingat tah ieu ngaripuhkeun awak sorangan kutina kasabna sedak meninggalkeun kewajiban naudzubillahi min dzalik ngojek dihisuk batur masalah subuh ieu batur salat subuh aja jam berangkat tage jam 3 umpamana dorong di poti ngahirupan motor jam 3 mawa jamaah ka pasar balik di pasar umpamana pas subuh ka imah lain geus salat subuh imah berangkat deui ka pasar jadi kasabna eta atuh teu ngitung-ngitung kana ibadah eta anu mayakeun kasab teh ninggalkeun kana ibadah naudzubillah min dzalik ka geusang naon ieu nyawa dia atuh bisa bakal ibadah aing boga sakotak sugan aing boga sawah sakotak penghasilan tidak sampai menang 10 karung sugan aing geus boga mah pada 10 karung aing ibadah ku sabulan bae mah sugan tenang ibadah aing ku satahun bae mah sugan tenang ngurusan sawah sakotak tu salat-salat akan ngomong mah geus ibadah ngurusan pagawean urang hukum sacuil ngomong nama geus ibadah orang aktif ibadah teh keluar beda orang urang di tengah sawah Allahu akbar Allahu akbar udah padaran eureun dikasih siang dah ngopi beres ngopi jeung adana geus eureun adana di jurigna geus eueuh lempang beda orang eta jurigna naudzubillah min kita mau ukur ngopi jam eureun jalan tempat sanekali jam 11 tangan isdohor lain pikeun urang ieu pikeun barang-barang gaib
bangsa juri iblis setan ia gantian tempat waktu urang eureun orang juri bikin setan nempel eureun geus salat naudzubillah min dzalik tah anu kaobatna ulah sampai ke ngaripuhkeun kana diri urang usaha katungkul kasab hartina kasab urang ninggalkeun ibadah salat jeung ngaji jeung sajabahna naudzubillah min dzalik kalimat hijrah wal khamisu an la yara rizqahu minal kasbi wa yara rizqa min Allah ta'ala wal kasbu sababan ari anu kalimana lamun kasab urang hayang bagus cek agama lamun pagawean urang hayang bagus cek Allah jeung rasulnya alla yara rizqahu minal kasbi ulah boga tekad ulah boga tinggalian dengan secara tinggalian batin hartina rizqahu rizkina eta jalma tersebut minal kasbi tina kasab jadi simpulna hate urang ulah nekadkeun bahwa rezeki teh tina hasil kasab dah laju eta usaha kumaha enah enah nama terus eta pula lamun tidegar makoy geus semua nyatu deh pokona umpamana lamun pula teu usaha makoy atuh geus semua jajan deh lamun pula teu lakukan batu makoy atuh geus semua dahar deh nah seolah-olah dahar eta tina hasil kasar itu bahkan waya rizqa min Allah ta'ala urang kudu boga tekad bahwa rezeki teh datangna ti Gusti Allah lain tina hasil kasar urang mah sok kadang-kadang salah kaprah cek tadi dia lamun teu ngojek mah aing poe moal dahar lamun teu ka laut mah aing poe atuh moal dahar kalaparan tah eta ngomong kitu dong mah bener goreng mah goreng cek agama kudu naon dah alhamdulillah syariatna aing poe ngojek alhamdulillah syukur ka Gusti Allah aing dirizkian keneh aing bisa dahar syariatna jadi urang-urang lepas tina syariat dari lamun geus aya syariat tina diri urang hakikat Allah bakal nuturkeun lamun ieu urang teu aya syariat hakikat Allah moal nuturkeun ka urang aya syariat aya hakikat tanpa aya syariat di diri urang hakikat Allah moal nuturkeun adapun kasab wal kasbu sababan kasab mah hanya sebatas sabab dasarna teh kasab mah terus anu tukang ngojek urang teruskeun ngojekna anu tukang tani teruskeun tanina tukang dagang teruskeun dagangna tukang kalaut teruskeun kalautna eta mah anu disebutkeun kasab teh tukang bisnis teruskeun bisnisna eta mah disebutna kasab adapun hasil jemkeunna eta mah rahasia Allah ari rezeki mah geus ditanggung jawab ku Gusti Allah dimulai urang umur 4 bulan waktu dikandung kudu jadi induk urang waktu ditiup roh urang dijerobokeun induk urang tah eta dibere perjanjian ku Gusti Allah bahkan urang siap narima perjanjian ti Gusti Allah jodoh pati bagja cilaka eta geus disiapkeun ku Gusti Allah rezekina geus disiapkeun ku Gusti Allah setiap bubrang ke alam dunia eta yakin ku Gusti Allah di rezeki hartina rezeki mah lain dina hasil kasab urang rezeki mah datangna ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala mun syariatna lewat papada saha anu ngaberakeunana Allah Subhanahu wa ta'ala lewat papada umpamana kandeng assalamualaikum waalaikumsalam kandeng di mana oh di rokok ayeuna punten kami sadap abis ini nah santosna oh insyaallah ditelepon ku kandeng mana nu dirina kemarin pencet ku kandeng geus beres alhamdulillah kurang mana punya semayanya
berani. Iya besar sekali. Nah, moderakan dari kalian kuih, cik nu diurutnya, hampura ka 1 lumayan bisa juta. Alhamdulillah, itu sama kurang mah. Jadi hakikat mah ti Gusti Allah. Eta jalma anu nikah mulut orang geus digerakkeun ku Gusti Allah, ulah aneh. Ulah aneh. Eta teh gerakan Allah. Moal sabere-berena jelema tanpa digerakkeun ku Gusti Allah. Ku Gusti Allah. Geus ari kasama. Terus urang aktivitas urang masing-masing mengsing kade ulah lepas kontrol, ulah maneukeun ibadah anu disebutna terutama salat jeung ngaji insyaallah. Mudah-mudahan sakabeh kasar urang, sakabeh pagawe urang anu terbuat urang di muka bumi, muga-muga ya Allah bagus cek Allah, bagus cek Rasulna, bagus dunia akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Para jemaah sadayana, mungkin atuh pamasan urang dina waktu saena sabeubeh dilap cetak irang lampuna teu bisa nonton ya. Para bapak-bapak, para santri sadayana sabetu anu kapiatur khutbah sofa wadah makanan wal minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.